Piulang aang dangukeun ieu piwulang ti aang keur diri urang teh ibarat wayang hirupna ku dalang wayang osok manjing dalang hirup teu sewang-sewangan dalang gesok manjing wayang adat sifat sewang-sewangan gitu dikieu ku dalang gitu dikieu ku dalang hirup paehna ku dalang kumaha pangeran nu weunang takdir teu bisa dipungkir qadar teu bisa disinglang